Muhammad.
Rasul Hasiru Merhaba yang kasam si mingga mudi was parot anu laila tu goro salwali laila tu mali di ledi kanali sini turun ya Rasulullah ya Rasulullah kami nubi tali ilmu periwabat mulaim wabat ya Rasulullah wasawadat kusur al-hawati fi angkot huli dal mustafa wa haqqal hana ya Rasulullah sallu alaihi wa sallim kana ta'tiu sallallahu alaihi wa sallam wa ya tamawi wa hadan ya rasulullah hadirlah kubur ini biar bisa di salat
taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik sallallahu alaihi wasallam wa bi ayyadai ala al-ardi rabbi arsahu ila samai aliyya. Sallallahu alaihi wa sallam.
ذهبه شعبان يا رسول الله. وكان صلى الله عليه وسلم يكل اللقوى ويبدا من لقيه بسلام بل جمعية ويتألف على الشرف ويكرم أهل الفضل ويمجه ولا يقول إلا فيحب الله تعالى ويرضى يا رسول الله. وهنا وقف بنا جواد المقال عن الافتراض فلا Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qad akhrajana ta'ijal fikri li arbabil hijab. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah Muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Faya ayyuhal hadiruna wal hadirat, usikum wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wabtaghu ilayhil wasilah. Wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Sadaqallahul ladzim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma shalli, man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sadaqallahu ladzim wa sadaqa rasul nabiyul karim wallahu alam bi muradih. Bapak-bapak hadirin, ibu-ibu sadayana anu kujisim kuring dipihormat. Halo Bu. Pesenan Kang Ustadz Didin sing akeh nyanyi netad. Urang teh rek ceramah tapi rek nyanyi. Kikinciran dina leuwi kokojayan di muara, Kang Ustadz Didin anu bager. Nya di muara. Sejak ngiringa budayan jasana sanes lumayan gandrung nolengang. Hormatkan jisim kuring para alim ulama wal asatid wal asatidah, mudah-mudahan Gusti Allah maparin keberkahan umurna, amin.
Urang doakeun para ustad, para kiai, para ulama sing disehatkeun ku Allah. Amin. Sing dijembarkeun kuburan sing dijembarkeun rizkina. Amin. Sing digampilkeun kasab usahana. Amin. Para ustad mudah-mudahan sing seueur istrina. Para tokoh masyarakat, para pinasepuh, aparatur pamarentah anu teu tiasa disebatkeun wastana tapi teu ngirangan rasa hormat, mudah-mudahan sing dijembarkeun rezekina ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Urang niatan ngaji karena Allah. Mudah-mudahan wasilah ngaji Gusti Allah ngahampura karena segala dosa-dosa abdi sadaya. Amin. Urang niatan silaturahmi, mudah-mudahan wasilah silaturahmi Gusti Allah maparin rizki anu seueur anu barokah kanggo kaula sadaya. Amin. Jadi urang niatan ngaji niatan silaturahmi karena Allah. Urang ngawitan dina wahdatul maujudna Allah heula, Bu, Pak. Urang ngawitan dina wahdatul maujud di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Allah. Wahdatul maujud. Na damel Allah nu ieu sejak bakti kadat Allah. Wahdatul matlub. Dibidamel kalakuan pedah parentah dat Allah. Wahdatul maksud daya dai pasejaan tujuan urang kabeh teh mudah-mudahan sing dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala. Amin Allah ya rabbal alamin. Urangna doman sakedap ibu. Hade benar ibadahna. Hade benar akidahna. Hade benar pamolahna, hade benar tujuanana. Mangga ibu. Hade benar ibadahna, hade benar ibadahna, hade benar pamolahna, hade benar tujuanana. Kahade bu, salat osok, ibadah osok, puasa osok, tapi kanu sanes percaya. Nauzubillah min zalik. Yeuh ustad, dina tangkal randu ieu teh aya Mbah Terong Peot. Jadi lamun hayang beunghar tinggal Jumat kliwon mamawa susuguh menta ka Mbah Terong Peot. Awas. Ibadahna alus, salatna alus, puasana osok tapi masih boga pasejaan kanu sejen. Nauzubillahi min dalik, maka gagal akidahna. Nauzubillahi min dalik. Maka tadi teh awalan wahdatul maujud. Di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Allah. Entong aya deui pasejaan, iwal ti pasejaan, tekad urang ka Allah. Kade bu, saten keur usum, percaya ka Allah, salatna osok tapi kana isim anu dibabawa. Ece kunaon geuning balik deui dagang teh? Aduh ece eta poho cenah kanjut kanjut. Naon? Eta dina wadah namina naon? Batuk. Ulah kanjut bungkul lah tuh. Dina kanjut kunang didinya aya isiman, aya lapad-lapad dan aya wawu-wawu alif-alif. Ha. Opat-opat hiji lima tilu. Wah, togel eta mah. Tapi kalau bah dieu pisan teh sok boga rasa. Eje lamun urang teu mawa eta, dagangan urang moal pay. Nauzubillahi min dzalik, Bu. Musyrik eta hukumna.
ibadah na alus, sholat na alus, tapi masih katumpangan percaya kanu sejen di dia pisan ayu urang awalan wahdatul maujud teu aya deui pasejaan iwal tika Allah. Aya deui wahdatul ma'bud. Ibu datang jauh-jauh ka dieu nu deukeutna datang, malah nu deukeutna pisan mah teu. Aya. Ditong kitu, Bu. Anu jauh-jauh datang. Entong henteu ieu diniatan ibadah, Bu. Ieu teh yakin lamun dia niatan mah janten ibadah. Jisim kuring datang, ade Umar ti Ciasem datang, kad ieu teh yakin, Bu, diniatan ibadah. Lain rek neangan am. Jadi jenawan jauh-jauh datang di Ciasem ka dia, insya Allah urang niatan silaturahmi, niatan ibadah. Jadi lamun aya ustad ngomong-ngomong amplop gob ngan aya nu leuwih gob anu ngundang teu. Teu yakin isim kuring tabi-tabi ditu. Ya, naon panghormatan Kang Ustad Didin, senior jisim kuring nuju masantren, piraku diulem teu dongkap, teu datang gitu. Jadi ka panitia entong diamplopan. Karetan wae. Aya deui, urang kawitan deui. Wahdatul matlub. Urang sholatna, urang puasana, urang ibadah sunatna disejakeun bahwa eta teh parentah ti Allah. Bu. Sok aya bahasana teh, Ustaz cenah bayaran deui, ieu buku karake kamari lunas, ayeuna aya buku deui. Bu, neangan ilmu teh meunang mahal. Masantren teh lain mun saukur modal, teh aya modalan, aya modal. Aya modalan aya na santri urang, mudah-mudahan para santri di desing pada soleh-soleh pinter, amin. Tadi ge bu resep, Bu. Tadi nama urang rek nyanyi jaran goyang eta, Bu. Antong ah. Tadi sok aya bahasa kumaha, doakeun ku urang. Tadi bahasa aya selentingan saeutik, eta genjring teh meunang injeung. Erang teh, Bu? Antuh ge. Ayo. Lamun lain teu disokong kurang rek usaha deui, anak-anak ur hayang maju hayang pinter, sok fasilitasan. Alhamdulillah di dieu sok janten contoh. Para ustad di lembur di ditu lalintuh, Bu. Lamun gagaro teh lain di dieu tapi kieu. Alhamdulillah urang jadi contoh, di dieu jadi contoh. Entong sampai ustad teh siga kieu. Kunaon? Teu dibayar-bayar. Alhamdulillah Kang Ustaz Didin malintuh sakitu mah. Doakeun sing panjang umurna, Bu, amin. Para ustaz di dieu, sasepuh di dieu sing barokah umurna, amin. Dah tadi urang niatan bahwa ieu teh parentah Allah. Lain parentah Allah mah moal rek hadirnya, Bu. Lamun lain parentah Allah di dieu pisan moal ngadoa, Bu. Tapi na nyata bahwa ngadoa teh dipiwarangku Allah, atuh urang teh kedah ngadoa. Sabab eta teh parentah Allah. Ah, kaopatna. Wahdatul maqsud, aya deui pasejaan tujuan hoyong ridona Allah. Jeung naon beunghar, Bu, ari teu dipikarido ku Allah. Jeung naon sehat, Bu, Pak, lamun teu dipikarido ku Allah. Daya sanes di dieu ngariung ngayakeun mauludan Maulid Nabi Muhammad, mudah-mudahan sing aya dina kabarokahan, amin. Sabab aya kataranganna sing saha jalma ngayakeun membacakeun kelahiranana Kanjeng Rasul rek maca deba maca perjanji, aya bahasa muludan diniatanana ngagungkeun kelahiran Kanjeng Rasul, insyaallah jeung yakin umur-umurna rizkina bakal dibarokahan ku Allah, amin. Amin. Terus deui
Sayyidina Abu Bakar ngadawuhkeun deui, sing saha jalma anu ngagungkeun kelahiran Rasul, engke bakal bareng di surga na jeung kami. Amin Allah ya Rabbal. Dikuatan ku hadis Rasul, man azoma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal kiamah. Sing saha jalma ngagungkeun kana kelahiran Rasul, engke jaga di yaumul kiamah bakal disafaatan ku kaula Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Allahumma salli ala sayyidina. Amin. Salik deh ibu. Amin salik, tek nyanyi deh ibu. Ngomongnya si setia, tapi nyatanya dusta. Terus ya bu. Bagian gak ada diranda, sing penting bahagia, imbang karo sampean. Sing selalu gawe lara, bagenda didayuni. Terus.